Keur naon, Bi? Tuh keur ngadaweung we Ceu Uti ti mana eta ngan hayo he ngajijinjing kantong aing mah meni asa kebosen. Atuh ieu mah erek ka mana meni ge kudu dibabawa soalna penting. Nah penting teh naon wae cing ningali ieu teh aing mah. Dompet atuh jelema beunghar mah ka mana meni teh mamawa dompet. Astagfirullahaladzim geuning naon ieu teh kartu PKH, kartu berak geuning ieu teh BPJS. Nah jelema beunghar aya kartu BPJS nah ka rumah sakit meureun tara mayarnya. Nya henteu atuh pan aya nu ti pamarentah eta gratis. Nah aing jelema beunghar kabagean ari ibi teu kabagean. Ari ibi teu boga kartu PKH? Henteu. Kartu berak teu boga? Teu. BPJS oge nya? Nyasat. Yeay, meureun ibi mah datana teu bener. Nah, saumur-umur ibi ti orok di dieu meureunan piraku teh didata ku pamarentah teh Ceu Util. Ari pamarentah na wawuheun teu ka ibi? Wawuheun Ceu Util, pamarentah teh da osok ka dieu. Oh, ibi mah meureun saukur wawuh hungkul beda jeung abi. Nari Ceu Util kumaha? Ari abi mah pan dulurna. Oh, paingan geuning nya ai dulurna mah atuh meuni lengkap nya. Nya heueuh atuh keheulaanan ka batur dulur heula di mana-mana oge. Kacida aing mah meuni ka sagala teu kabagean naon-naon teh. Matakna boga dulur teh kudu jadi pamarentah atuh ameh kabagean. Nah, Ceu Uti eta kartu teu era eta kabagean. Make jeung era da ieu mah milik ti pamarentah rejeki. Nah, anu beunghar teu kagoknya.